ila man huwa dunahu fahamidallah. Lamun jami teh disebutna jami ahli syukur jeung ahli sabar. Di mana eta dunya jami teh ninggal dina urusan dunya ka jami anu sahanapeun. Tah, dunia mah sahanapeun. Tuluy fahamidallah, syukuran ka Allah. Ala ma fadalahu kana perkara parang kurniakeun Allah ka eta jami. Ale kataballahu syakiran wa sabiran. Eta jami bakal dinyatakeun ahli syukur jeung ahli sabar. Urang teh miskin, tingali ka anak aya geuning leuwih miskin. Urang teh bodoh, tingali ka anak geuning aya leuwih bodoh kitu kan. Jadi lamun urusan dunia mah urusan harta tingali ka anak. Urang teh miskin, aya nu ulah ningali kaluhur nu beunghar, geuning aya geuning nu leuwih miskin tibatan urang. Jabatan urang mah teu gaduh jabatan acan. Batur mah leuwih teu boga pangkat. Urang teu gaduh harta, urang teu gaduh ilmu, batur mah aya nu leuwih geuning. Dina urusan dunia mah tingali ka handap tenang. Lamun urang gaduh mobil, tingali anu gaduh motor. Alhamdulillah Gusti abdi mah ingit-ingitan teh kahujanan dan boga mobil alhamdulillah. Tatangga abdi mah gaduh motor. Ingit-ingitan teh kudu neangan jas heula teh kahujanan. Tah syukur dinya. Ceuk anu gaduh motor, ngemut alhamdulillah Gusti abdi mah teu ingkik-ingkikan jiga tetangga abdi naik sapeda. Kadang-kadang disoledat kana sapeda mah abdi mah alhamdulillah bisa naik motor. Kacipara jangan 5 menit gitu. Karena sepeda tapi kan capek. Cek nu gaduh motor ninggal ka tetangga nu gaduh sapeda. Cek nu gaduh sapeda ninggal anu teu gaduh anu papa. Cek anu papa ninggal anu lumpuh. Alhamdulillah Gusti masih keneh biasa papa keneh geuningan aya tetangga abdi mah teu bisa ka mana-mana. Eta nu lumpuh ulas aral nu lumpuh oge ninggal anu maot. Geuningan abdi mah masih lumpuh oge masih keneh hirup. Tetangga abdi mah geus innalillahi. Nah gitu. Sehingga jalmi nu kitu lamun dina hatena aya sapertos kitu urusan dunia ninggalna ka handap. Urusan akhirat ninggal ka luhur eta engke dicatetkeun digolongkeun di akhirat ku Allah teh syakiron wa sabiran. Jalmi an ahli syukur jeung ahli sabar. Kantun urang naroskeun. Itu biasanya papanaha.